Lamun geus karasa panon geus ramyang-ramyang ceuri geus kurang mirang. Mun geus karasa ibu bapak sampean geus hesem apa karek bakal butuh karasa nikmat ti Allah hoyong ningali hoyong mirang hoyong nyarios hoyong mapah. Leres ta teu? Leres ta teu? Wa man nu'minu naqisu fi apala? Surat naon eta, Bu? Surat naon? Osok maca Yasin. Pedah naha? Pedah naha? Aya ditanya seuri. Pedah naha maca Yasin? Malam Jumat maca, dinu maoten maca, nurek sakaratul maot dibacakeun. Naon tujuanana? Hayu cari cing wae we. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong iku qara maca sapa wong Yasinan ing surat Yasin. Dalilna Ibu, ami ngerti. Abdi mana cek Pak Ustaz ada terang. Dalilna. Sahajalman nu maca Yasin dina ti peuting ku Allah bakal dihampura waktu subuhna. Sahajalman nu maca Yasin dina subuh dihampura beurangna. Sahajalman nu maca beurang peutingna dihampura. Maka na maca Yasin teh ulah malam Jumat. Iya memaca Yasin malam Jumat bae. Pak Ustaz abdi mah teu sempat tunggal poe malam Jumat. Bagus. Oh, teu sempat malam saminggu sakali, sabulan sakali. Teu sempat sabulan sakali bacakeun Yasin. Teu sabulan sakali bae teu bisa maca. Lamun bisa maca Yasin teh unggal poe. Sapoe dua kali ke sapoe tilu kali. Apa tujuanna? Allah ngahampura dosa-dosa urang. Di mana hate geus bersih, di mana dosa urang geus diampura, rejeki babari. Ulah main amin bae kitu. Ere. Bade. Insyaallah. Tapi aya tapi. Tapi. Maca Yasinna nu bener. Ulah siga di ditu di luar negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'an lakin nusalin. Wa'alaikumsalam. Benar macamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sallallahu alaihi. Yasin mas sallallahu alaihi, Bu. Nah aku dengan Yasin sallallahu alaihi. Yasin itu adalah nama Nabi Muhammad. Kareknya Ari Yasin dan nama Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah ala Habibillah. Tah Yasin teh nama Nabi Muhammad. Mun aya ujang Yasin eta teh nama Nabi Muhammad. Sallallahu Yasin ibu bapak sadayana sajalma nu maca Yasin insyaallah ku Allah dihampura. Sajalma nu maca Yasin ditujukeun kana hiji perkara insyaallah ku Allah dikabulkeun hajat-hajatna. Tapi kembali nu tadi maca Yasinna kabener puguh makharijul hurufna ikhfa idgomna ulah-ulah bahasa Al-Qur'an ulah-ulah bahasa Arab bahasa Inggris ge puguh rumusna anak muda loba nu karuliat di dieu. Aya simple fraction, fraction continuous tense, fraction tadi ngerti Bu? Nah, teu ngerti geus cicing lah. Ibu hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi maca naon cenah? Yasin alhamdulillah. Kahartos. Kahartos menang Yasin. Jadi syukuran ka nikmat Allah. Tenang bae Isra Mi'raj mah tadi geus. Syukuran karena nikmat Allah. Lamun jelma daek syukur karena nikmat Allah, yakin Allah bakal nimbulkeun karena kasuburan. Bantuan supaya tina rundutan ujungna bes ibu ur bubur pokoknya nama campur ujungna ur amit tes lamun hirup jalma daek lobasu yakin pasti hirup nate bakal su janji Allah pangeran numahagop dawuhanana ayatna ngges kamas sing lomba tapak mengpeng ayah bisi ajal datang hirup teh tereh diku ayat kahiji naon ayatna tadi la insyakartum la azidannakum la insyakartum la azidannakum if you give thanks I will give you more, you understand? Oh, yes, bala wala in kafartum
adzabi lasyadid. Tapi lamun kana nikmat urang kup gawena teh mikiran baik pamajikan. Lain pamajikan oh. Gawena teh mikiran baik pangapoga. Siksa anu maha gob berat namoal kauk ayeuna keur di dunya komo engke geus diku. Anu gelis anu kasep hayu urang bersyuk sangkan hirup urang jadi su bur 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 nini nini aki aki hayu urang tafak mengpeng aya kene si saum poma ulah ibu ngabogaan sifat takab soko modei bapak boga rasa pangkat lu da pangkat lu eta teh meunang bat kabeh jalma bakal dikup nu nguburkeuna ge tah ngarti naon. Ya Allah karek samenit geus teu ngarti keneh pak kartos ibu. Ibu ngaos naon penting. Pokona mah rame. Naon pokona mah rame bae. Ngaji rame. Bawaeun ka imah. Oh, aya tadi bawaeun berarti maca Yasin. Terus bubur, campur, ancur. Ibu hadirin kaum muslim. If you give thanks, I will give you more. Cek Allah. Ngerti? Dengar dikene. If jika lamun anjeun syukur cek Allah bakal ditambah di nikmat ku Allah. Tapi sabalikna lamun anjeun kufur karena nikmat Allah ku Allah. Tunggu boro-boro engke di akhirat ayeuna di dunia bakal kapanggih. Perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini adalah perjalanan yang sangat agung. Ibu bapa sadayana ulah-ulah zaman ayeuna, zaman baheula. Keur jaman Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam loba jalma nu teu percaya kana Al-Qur'an. Ketika Rasul sedang berdakwah, sedang khutbah. Pageto maneh kabeh ibu bapa sadayana bakal dibangkitkeun deui ti alam kubur. Urang sadaya di mana geus maot bakal dihirupan deui. Aya hiji jalma ngaranna Asil bin Wa'il. Langsung nangtung. Wahai Muhammad, bagaimana Tuhanmu akan menghidupkan tulang benulang seperti ini? Tulang koskieu bakal hirup deui tulang dicandak ibu bapa sadayana. Itu zaman dulu baheula teu percaya kana Quran. Rasul terdiam. Langsung Allah menurunkan ayat melalui malaikat Jibril. Kul yuhyihal ladzi ansyaha awwala. Bejakeun Kasil bin Wa'il. Boro-boro cenah nu geus tadina aya, nu can aya Allah sanggupeun. Di zaman ayeuna masalah Isra Mi'raj, loba jalma nu teu percaya. Bisi aya jalma nu teu percaya kana Isra Mi'raj, ieu kaasup nyaeta kana kafir. Apa hadis? Bukan hadis, apa dalil? Ibu bapa. Loba jalma nu teu percaya kana Isra Mi'raj, afa tu'minuna bi ba'dil kitab? Apakah engkau percaya ayat Quran, ayat sholat percaya, ayat zakat percaya, tapi ayat Isra Mi'raj teu percaya? Kaasup kana kafir. Makana di mana jalma teu percaya kana Isra Mi'raj, datang tina pengajian ieu, balik ka imah. Ulah kabatur balikna ka imah sorangan. Sanggeusna balik geuwat mandi. Nah, Pak Ustaz guru mandi? Mandi tobat. Mandina di mana? Up to you. Mandina di mana, Bu? Naon up to you? Astagfirullahaladzim, terserah Anda. Kumaha ieu anak muda kabeh. Jadi saya berbicara dengan logis, bahasa keren, anak muda, coy. Anak muda, be man, jadilah anak muda. Begitu, ini anak muda, the future, lais with young. Maju mundur, negara harapan anak muda. Mandina di mana cenah Pak Ustaz? Up to you, terserah Anda. Mun boga balong, di balong. Cenah teu boga balong, di bak. Kumaha mun di laut, dosa kuring bakal leungit, boro-boro dosa. Jalma mana ge paeh di laut mah. Mandi, mandi tobat. Sabadana mandi tobat, salat tobat. Ngan samemeh salat tobat, aya nu disebutkeun salat wudu. Osok salat wudu tara? Tara. Ngaku bae ngaku nipu lah. Osok salat wudu tara? Ketika Bilal sedang
dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Bilal, ta'al come here." Cek Rasulullah. Meriki. "Ana apa ya Rasul?" "Sami'tu dabanna 'alaika baina yadaya bil jannah." Cek Rasul. "Wahai Bilal, sendal sora sendal maneh?" Saur Rasul. "Sora sendal maneh kadenge aya di sorga." Sora sendal Bilal aya kene keur aya kene di alam dunya. "Sora sendalna aya di sorga." "Sami'tu dabanna." "Amal naon nu kumana dilakukeun wahai Bilal?" Apa jawab Bilal? "Saya tidak pernah meninggalkan sholat dua rakaat setelah wudu." Jadi mun bisa tas wudu teh sholat dua rakaat. Usolli sholatan wudu rakaataini lillahi ta'ala. Bacana kumaha cek si ibu? Penting Fatihah. Kahartos. Menang hiji tah. Bisa bara ijieun. Ingat kene nu tadi. Awas poho mal tamah deui. Sabadana sholat wudu, sholat tobat. Sabadana sholat tobat, baca istighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Panjang deh astagfirullahaladzim, liwali-wali daya terus deh. Ayo deh cenaku mah Pak Ustaz, istighfarin lakukan, terserah. Astagfirullah, robbal baraya. Astagfirullah, minal khotoya. Astagfirullah, robbal baraya. Astagfirullah, minal khotoya. Terus istighfar. Di mana jelma terpercaya karena ayana Isra Mi'raj Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Perjalanan Isra Mi'raj adalah perjalanan yang sangat agung dan agung. Apakah kita wajib memuliakan Rasul? Apakah Rasul ingin dimuliakan? Apakah Rasul ingin dihormati? Apakah Rasul ingin diagungkan? No. Nancana bu? No. Bukan now, no. Ayat no, now, now. Ayat mau tahu, ayat no tidak, ayat no tidak. Tuh bahasa Inggris kejago kuring bu. Makanya ulah lupa tinggal dar kejo gerak. Ulah lupa tinggal dar kejo. Ganti kuke. Kezu di luar negeri budak letik 10 tahun ngitung bahasa Inggris 1 2 3 4 5 6 7 8 budak letik 10 tahun sabab teu ngadahar kejo. Di Cina budak letik umur aduh letik kene budi Cina teu ngadahar kejo pinter it ji sa si go la ci pe go ban ngarangah bae urang manyohna gope cepe sape ci pe la pe gope nyahona gope ceng lah, entuk ten goceng. Yang mana cangcing ceng baik. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ah jadi kembali karena permasalahan tadi. I perjalanan Isra Mi'raj anu sakieu agungna, anu sakieu hebatna. Yang sangat agung. Rasul tidak ingin dimuliakan. Kenapa? Karena Rasul telah mulia, diberikan kemuliaan oleh yang sangat yang punya kemuliaan. Rasul tidak ingin diagungkan karena Rasul telah agung, diberikan keagungan oleh yang maha agung. Rasul tidak ingin dihormati karena Rasul telah terhormat, diberikan kehormatan oleh yang punya kehormatan, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa Rasul dikatakan man number one in the world? Ngerti? Ngerti kene bae. Rasul adalah manusia nomor satu di dunia. Orang luar negeri, orang kafir mengatakan dari deretan 100 manusia terhebat adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah number one. Ngerti? Naon ai number one? Nomor siji. Nomor cie. Cie 2 3 ampe 5 6 7 8 10. 2 tambah 2 ampe. Yo. Nggih. Sampean beli ngerti sih bahasa Jawa kula beri ngerti bahasa Barat beri ngerti bahasa apa ini? Ya bahasa basi bae pakai bahasa. Rasul dikatakan kenapa? Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tapi tidak semudah yang kita bayangkan. Ibu lamun dae ketapakur alhamdulillah tadi kebahas masalah budak yatim. Masya Allah. Tidak ada manusia yang paling sengsara di dunia ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum lahir Rasul sudah ditinggalkan orang tua ayahnya. Sebelum lahir telah ditinggal oleh ayahnya.
Setelah lahir 4 tahun ditinggal oleh ibunya. Setelah lahir berjalan terus ditinggal kakeknya, ditinggal pamannya, ditinggal istrinya. Hidup sebatang kara hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak ada orang yang paling sedih, tidak ada orang yang paling jatuh sejatuh-jatuhnya di dunia, hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Makanya Rasul setelah jatuh sejatuh-jatuhnya diangkat oleh Allah. Makanya jelema lamun hayang beungar, jelema lamun hayang sukses kudu sangsara heula. Ibu hayang sukses, hayang sangsara. Aneh. Hoyong sukses, daek sangsara. Kumaha sukses lah bu? Ini mau tidak mau, ibu palai di madu. Jawab, ibu palai di madu. Diracun, tuh embung kabeh dengar ti. Di madu embung, diracun embung. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.